Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Innal hamdalillah nusalli wa nusallimu ala Rasulillah Sayyidina wa Maulana Muhammad ibni Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a hudahu wa walaha amma ba'd. Qala al-muallif rahimahullah nafa'ana wa nafa'ani bi'ulumihi ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina wa maulana Muhammadin wa ila hadratin syekh Muhyiddin Abdul Qadir al-Jailani wa ila hadratin syekh Abdullah Mubarak bin Muhammad وإلى عرض الشيخ أحمد صاحب الوفاء تاج العارفين وخصوصا إلى عرض شيخنا كيج محمد زين عبد باز الأشهاب وجميع شيوخنا ومشايخ شيوخنا وجميع آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأخوانا وأخواتنا وجميع مصنف كتب خصوصا إلى عرض الشيخ ابن عطاء الله السكندري وإلى حضرة الشيخ أبي العباس المرسي وإلى حضرة الشيخ أبي الحسن الشاذلي رضي الله مددنا بمددهم وأعد علينا من بركتهم اللهم افتح لنا بفتوح العارفين اللهم افتح لنا بفتوح العارفين اللهم افتح لنا بفتوح العارفين اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء وسقم برحمتك يا أرحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي شيء لله لهم الفاتحة. الحمد لله. Sampurasun Fadilatal kurama wa zumratal ulama Hadratal mukarramin wal muhtaramin al ulama wa zuhama. Para kiai, para ajengan, para kasepuhan, wabil khusus pangarsa al mukarramah, pangarsa umi anu parantos berjuang disuk-suk tidungdung demi ngalajengkeun perjuangan almarhum pangarsa Uwa dina raraga janten pelayan murid-murid pangarsa Abah dina raraga ngakhidmah kana jadi guru ku ngalaksanakeun kegiatan sasihan manakiban. Mudah-mudahan umi disehatkeun, dipanjangkeun yuswana, dibarokahkeun milik rezekina ku Allah Subhanahu wa taala. Al-mukarramin, para kiai, para ajengan nu sami rawuh hadir di ieu tempat anu hapunten upami teu disebat nabina hiji-hiji ku seueurna para ulama, para kiai nu hadir baik di Sukabumi, kabupaten, kota, komo ti Cianjur mah ayeuna kersana ajengan Ahmad ngaleutkeun iqomah Kabupaten Cianjur kirang langkung 600 jalmi, ratusan motor, puluhan mobil anu dongkap, oge ti palihan anu sanes anu simkuring teu nampi laporanana nangida sadayana ge tiasa ninggal rempegna wengi ieu jalmi dina raraga diajar ngajungjung hidayah diajar ngakhidmah demi kaberkahan diri, kaberkahan keluargi, oge demi kejayaan agama Islam. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Al-mukarramin, para ustad, para ajengan anu sami rawuh dongkap nu hapunten teu tiasa disebat jenengan hiji-hiji dengan tidak mengurangi rasa hormatna. LDTKN Sukabumi Raya Kang Haji Nurdin miwah jajaranana
Iqomah Nusantara, Iqomah Kabupaten Sukabumi, Kabupaten Cianjur, Kabupaten Bogor, oge ti tempat-tempat anu sanesna. Oge alhamdulillah rekan-rekan dari Pemuda Pancasila PAC Kecamatan Sukabumi, oge MPC Kabupaten Sukabumi, Al-Mukarramin, sahabat-sahabat Iqomah Biker Community, sahabat-sahabat Iqomah Cars Community, oge dulur-dulur para nahdiyin nahdiyat, ikhwan wal akhwat thariqah Qadiriyah wa Naqsabandiyah Pondok Pesantren Suryalaya Tasikmalaya nu sami rawuh hadir nu kusim kuring dipihurmah insyaallah ku Allah dimuliakeun amin. Tidak lupa kepada sahabat-sahabat kami yang sedang menyaksikan kegiatan manaqib ini melalui streaming di YouTube dan di Facebook fanpage Ponpes Azainiyah dimanapun berada. Letkol Hendra beserta jamaahnya di Padang, Letkol Heru beserta sahabat-sahabatnya dan jamaahnya di Ambon, salam tor. Pak Letkol Marimin bersama sahabat-sahabatnya di Semarang, juga di Seskual Angkatan Laut di Jakarta di Cipulir, Pak Mayor Suyadi, juga sahabat-sahabat Baskom Bazul Ashab Community yang ada di Jeddah, Madinah, Mesir, Australia, Jepang, yang mungkin secara fisik tidak bisa hadir bersama kita di sini. Mereka juga sama rindu, kangen, cuman kita karena dekat bisa datang, mereka karena jauh dan juga lockdown tidak bisa datang. Kita doakan semoga mereka dikabulkan hajatnya oleh Allah dan semoga kita semua mendapatkan kebahagiaan dunia dan akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Begitu hilaf ke tim hidmah. Tim hidmah yang sudah berjibaku habis-habisan dari 3 hari yang lalu dalam rangka melaksanakan perintah pengarsa Allah, melaksanakan aurad dzikir muraqabah. Dan saya mohon di tempat-tempat masing-masing, di tempat manaqib masing-masing juga mengadakan zawiyah seperti itu. Setiap malam diadakan aurad, zikir, munajat. Supaya apa? Supaya jadi mesin, karena mobil tanpa mesin itu enggak jalan. Kalau mesinnya jalan, insya Allah segala hajatnya pun terkabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat rahimakumullah, berkenan pada malam hari ini saya atas nama Pengarsa Uwa, Pengarsa Umi, Dewan Keluarga serta keluarga besar Pondok Pesantren Azainiyah mengaturkan banyak-banyak terima kasih kepada Al-Mukarramin wal Mukarramat yang sudah mau datang ke tempat dingin seperti kami. Dari jero mah haneut itu mah nanti bisa wudud eueuh. Di luar tiris ngan dibarengan ku eta udud. Ya cek ayatna ge farka'u ma'ar rakiin. Mun rek ngaroko jeung tukang ngaroko deui. Ya jangan rokona naon la jaroma wala gharama illa masna wa thulatha wa ruba'. Bisa. Mengaturkan banyak-banyak terima kasih yang sudah mau datang. Apunten upami teu di aku hiji-hiji, teu dimuliakeun hiji-hiji, teu diagungkeun hiji-hiji. Atas keterbatasan tangan saya yang hanya 2, diri saya yang hanya 1. Tetiasa simkuring ngadongkapan sadayana masing-masing ngaturkeun ribu nuhun. Mugi Allah Subhanahu wa taala ngabalas sadaya kasayan dulur-dulur sadayana. Setiap khotwah lengkah, setiap khutwah dampal sampean, setiap gilinding naroda, setiap putaran mesin anu diange ke tempat ieu sing jadi kifarat tina dosa urang sadayana. Sing janten cukang lantaran turuna rahmat Allah ka urang sadayana.
kanyaah jeung kadeudeung Allah ka urang sadayana ngajantenkeun fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Di dunia urang nikmat bari mahi, di akhirat urang nikmat bari meunang surgana Allah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Oge nyuhunkeun dihapunten. Bilih jeung bisi. Di pondok ini kami kurang menjamu, kurang tata titi duduga priyoga, kirang angkak ungkug, kirang bahasa. Nunanya tengah liat batra teka denge, sesalaman teka cekel, padahal pabelit. Mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Apunten bilih sanguna tina kejo, laukna tina cai, sayuranana bentukna sayur, cai na baseuh, nyuhunkeun dihapunten tina sabudaya ning kalepatan. Hadirin rahimakumullah, manakib dina pada bulan itu lamun bahasa Sunda teh sok loba nu protes kana we asim kuring. Detu teu ngartieun mah ngahulang. Tungtungna teh reupe sare gitu. Pada bulan Zulhijjah itu dipindahkan. Yang biasanya kita tanggal 9 malam 10 dipindah ke tanggal 8 malam 9. Kenapa dipindah? Isi we manakiban jadi bari takbiran. Aya nu keur mikiran doma, aya nu maka dipindahkan. Oh, eta manakib dina gropo sok dupunuh pinah tara konsekuen. Nya dari Suryalaya oge lamun manakib da bertepatan jeung dinten Jumat mah dipindah teu. Dipindah mah hal-hal nu kitu mah teu prinsip lah. Tidak perlu diperdebatkan apalagi dipermasalahkan. Manakib ieu teh dina bulan Zulhijjah. 450 tahun kapungkur, 450 tahun lalu kurang lebih, Sayyidi Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrah berangkat berziarah ke makam kakeknya, yaitu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sambil melaksanakan ibadah haji. Apa yang beliau lakukan? Beliau bermukim selama 40 hari. Lain ngadeg 40 dinten cangkel amat etanya. Sanes ngadeg maksudna teh fa'aqama syaikhu arba'ina yauman. Maka Syekh bermukim di Madinah itu selama 40 hari. Janten ngan sing ngalaksanakeun haji teh lami ngamukim nama di mana? Tiap dinten, tiap wengi anjeunna ziarah ka makom Kangjeng Rasul. Barinya pengkeun kedua pandanganna dina dada bukti kerinduan. Bukti kadedeung ku kieu keun pandanganna teh ditemrakeun dicepengkeun kieu. Oh tuh eta mah lain tuh. Eta mah Nasrani nya kalau kieu mah. Dibukakeun pandanganna paeudeuh dadana bari ngadua. Bari maoskeun dua bait. Zunubi kamaujil bah ribal hiya aktsaru kamithli jibali syummi bal hiya akbaru walakinnaha indal karimi idza afa janahu minal bu'udi bal hiya asgharu. Cek urang Sunda mah diakur-akur terjemahanana diakur-akur teh pada arido sasim abdi ibarat budah laut, ibarat gunung luhur maningan langkung ageng. Nanging upami Gusti nulaman ngahampura ibarat jangjang rametuk mali langkung kirang.
Apa intinya dari munajat itu adalah taubat. Intinya adalah, jadi yang pertama yang harus kita minta saat kita berdoa kepada Allah, baik di depan makam Rasulullah, baik di depan makam Syekh Abdul Qadir, makam Guru Agung Pangersa Abah, makam Pangersa Uwa, makam-makam para wali songo, makam-makam yang lain, bahkan sedang munajat sendiri adalah tobat. Lanjutnya, kudu rumasa karena dosa, kudu rumasa karena. Padahal Syekh Abdul Qadir Qaddasallahu sirah adalah orang baik dari mulai kecil. Dari mulai bayi beliau kalau Ramadan itu tidak mau menyusu pada siang hari. Diorok geus puasa itu. Ayeuna kumaha lamun geus kolot teu puasa leuwih parabatan orok. Diorok geus puasa. Tadi disampaikan dalam manqabahnya, alayya sidqi wa ma kadzibtu qat. Lain ala sidqi wa ma kadzib, alayya sidqi. Wajib ka kaula bener. Wa ma kadzibtu qat, can pernah aing ngabohong. Ngabohong saeutik oge can pernah. Jadi beliau orang suci dari kecil tuh orang saleh. Makanya diangkat jadi sultan aulia oge. Lalu kita ting kalau ting macam bismillah ting teu keur nyeun urang. Ting ngajanyeun ting kajieun. Kabeneran nu Bapa hudang mamunur. Deur we teu bismillah bismillah acan. Bahkan naweana ge kangkung Kang cek pamajikna bonteng nyi. Nangtung Kang nongeng nyi. Kangkung Kang genjer nyi. Geus ah. Mah bener kana cenah. Aduh. Dar teh porojo teh bijil model kieu. Lagi kana Ahmad. Porojo teh model kieu. Hek dagu. Rentul model kieu. Wah. Naon wae dipake. Haram jeung halal geus teu ditempo. Komo deui perkara syubhat. Sekelas Tuan Syekh saja yang bersih dari kecil. Saat berziarah ke makam Rasulullah, beliau mengatakan dunubi ka maujil bah. Dosa saya itu ibarat ombak di lautan yang tidak pernah berhenti. Cing aya eureuna teh ombak di laut. Hah? Laut pasang ombakna ge. Laut surut ombakna eureun teu? Terus ya ombak. Oh, dosa kita itu begitu kan. Beres ieu itu digarap. Beres itu dia digarap. Hudang sare nyekel HP nu dibuka Facebook bijil teh iklan. Wow jadi kan gitu. Nu ping-ping na ngabolekat. Ah Kang. Ping wae piraku dosa. Coba eta. Nu geus pangriweuhna jelema mah dosa teh dianggap dosa. Jadi moal ditobatan. Kalau dosa sudah tidak dianggap dosa, dia tidak akan bertobat atas dosa itu. Sebesar apapun dosa, kalau kita ingat itu dosa, maka kita akan bertobat atas dosa itu. Dan tidak ada dosa kecil dibandingkan dengan kita, hadirin. Keur urang mah nu leutik teh gede gitu. Keur urang mah nu leutik teh naon mah? Dosa. Keur Allah mah nu gede teh leutik. Keur Allah mah nu gede teh persoalan nu berdosa urang atau Allah. Jadi cek urang gede atau leutik? Gede berarti tobatan entong. Tobat durubi kau cing rumah sabi teh seur dosa Gusti. Walakinnaha indal karimi idza afa.
Tetapi sebesar apapun dosa itu kalau dibandingkan dengan rahmat Allah, kalau dibawa ke hadapan Allah, janahun minal bu'udhi bal hiya asghar, seperti sayap. Nah, air rametuk bahasa Indonesia naon? Ayo tuh. Kan kuliah. Rametuk naon bahasa Indonesia? Sambal mata. Sambar mata. Ada orang Jakarta enggak di sini? Orang Jakarta tahu rametuk tidak? Kalau kita naro pisang atau buah-buahan lama terus di atasnya ada yang terbang-terbang. Apa itu? Rorongo mungkin ribu. Larong itu kalau ke lampu ini makan buah-buahan. Cing ini nyaho bahasa Indonesia nanti ya. Ya, kalau ada yang tahu komen di bawah sini. Aman streaming. Awan teh? Begitu itulah. Apaan? Mandarso kan di Jakarta, teh nyaho rametuk acan eta. Sabaraha puluh tahun eta Mandarso di Jakarta, Maji. Apaan itu namanya? Tinggal di teh nyaho kan? Hah? Tuh tahu sok pura-pura. Apa yang ada yang tahu tidak? Ini beneran nggak tahu saya. Berarti hewan itu tidak ada di Jakarta, begitu aja. Karena tidak ada namanya. Coba hewan itu, raron itu yang suka di buah-buahan itu, kecil apa besar? Sayapnya kecil apa besar? Sebesar apapun dosa kita kalau di hadapan Allah, ibarat sayap rametuk itu bahkan lebih kecil. Karena luasnya kasih sayang Allah, karena luasnya Rahman Rahim Allah, karena luasnya ampunan Allah. Kalau nggak paham, tanyanya ke ulama fikih. Air kencing satu tetes kena baju najis atau tidak? Lalu air kencing itu dibawa ke air laut yang besar, jadi najis atau tidak? Tidak. Karena sudah bercampur dengan kasih sayang Allah. Maka dekatilah Allahnya, dekatilah Allahnya. Dekatilah. Urang boga hutang, jam ka santri. Boga hutang 300.000, lieur itu kena sira mana? Ke santri mah 300.000 teu kaasa. Ngapoe 3.000, 2.000 eka warung ditingali teh takriran di itu depan nakrir. Moal tasnya teh nakrir nulisir. Ditingali teh takriran teh geus 300.000 lieur ke santri mah. Coba bawa ka Haji Sadi, ka Haji Supadi, ka Habib Ruhiyat. Madole bulu kerek hiji jangan. Gitu. Jadi di hadapan yang maha agung, yang maha besar, yang maha luhur, dosa kita itu tidak ada apa-apanya. Makanya jangan putus asa karena dosa. Saya ulangi, makanya jangan putus asa karena dosa. Kagok borontok kapalang belangjang. Sikat ke aing mah ye atuh aing geus di hukuman dosa, geus tong dituluykeun deui. Baik, satu dasarnya adalah taubat. Yang kedua, fi halatil bu'di ruhi kuntu ursiluha tuqabbilul ardu anni wahya naibati wa hadhihi naubatul asbahi qad hadarat famdud yaminaka kaitu biha syafati waqtas tabiti gusti rusim abdi di jurung ngadehes kadampal gusti wa wakil abdi nanging ayeuna abdi
pribados dumehes mugi panangan Gusti dikaluarkeun ka abdi. Intinya apa? Kerinduan. Pernahkah kita rindu kepada Rasulullah? Pernahkah kita rindu kepada Syekh Abdul Qadir Al-Jailani? Pernahkah kita rindu ke pangarsa Abah? Pernahkah kita rindu ke pangarsa Uwa? Pernahkah kita rindu kepada guru-guru kita yang lain? Karena hadirin, sebenarnya famdu diyaminaka kaituhdo biha syafati. Sebenarnya tangan-tangan mereka lah yang membuat kita menjadi mulia, bukan karena hasil karya kita. Budak leutik masak, neng nuju naon, nuju masak mama. Ni seueur masak teh pan kanggo bapak. Engke bapak uwi ku neng dipasikeun ieu masakan. Nya pinter nyaah ka bapak meureunnya nya bapak karunya mama capeun damel ku neng pangdamelkeun masakan. Tah jadi mama masakan balewak teh di dahar ku indungna anyer ieu lasar kieu wala gorbia. Ka rasana teh ka kulon henteu ka kidul henteu. Terus pura-pura ku si ibu nate sok ku mama urang golehkeun deui padahal dibumbuan deui ku si ibu teh disampurnakeun. Datang teh bapak tuh tinggal isin neng masak keur bapak. Beleuweuk teh di dahar. Ih neng bisaan masakna enak eta budak bunga dipuji. Beak ku bapana teh dahar. Lain aneh anak urang bisaan kitu masakna diomong-omong ka mamana padahal ku indungna dibumbuan deui tadi. Sekarang kita mengatakan kepada Allah, ya Allah abdi tahajud, ya Allah abdi netepan hajat, abdi teh zikir. Cek Allah teh mana ya? Da bari sombong, bari ria, bari takabur, bari ujub. Karek gerek salat tahajud geus ngelis dina Facebook tahajud, bro. Masa jam segini masih tidur? Lu Islam apa bukan? Encan eta teh salat teh encan. Ningang dar teh salat eta nanti live streaming. Goblok. Siaran langsung sholat tahajudnya. Aduh. Tapi itulah kemurahan guru-guru nu marulia. Diomean nu gorengna urang teh. Tah famdu diyaminaka teh gitu. Diperbaiki kekurangan-kekurangan kita. Diperbaiki kelemahan-kelemahan kita. Sehingga kita mampu mencium wangi surga. Padahal bukan karena kehebatan kita, tapi karena keterampilan tangan-tangan yang mulia ini menyempurnakan kekurangan kita. Intinya adalah karena kerinduan, karena kecintaan akan timbul kesempurnaan. Kalau mau diluruskan, cintalah yang membuat kamu sempurna. Itu, dah itu bogoh mah goreng keke. Ai bogoh mah dua sireng oge disebut teh hitam manis. Panon bolotot oge cureleuk. Bibir monyong oge sensual. Awak gendut model deuk ieu semok cek mogeun. Maka perbaikilah cinta kita. Jadi ada dua hal yang bisa menyampaikan kita ke hadrah Allah. Satu taubat, dua cinta. Satu, dua cinta. Maka barengilah setiap kegiatan kita, zikir kita, munajat kita, doa kita dengan dua dasar tadi, taubat dan
Pada dasarnya saat kita zikir juga seperti itu. Pertama ila hadrati heula ka Kangjeng Nabi widi eta teh mohon izin. Terus maca naon? Batra dikir. Terus maca naon? Ari istighfar teh tadi teh tobat. Geus istighfar teh terus dianggean kuraksukan kamuliaan Kangjeng Rasul maca naon? Geus sholawat ka karak munajat ilahi anta maksudi dan we dikir apa kitu eta oge hor. Karena baik, eta tentang bulan Zulhijjah. Banyak harapan orang-orang ingin berangkat ke Mekah. Hoyong teh? Hoyong angkat ke tanah suci hoyong? Hoyong hajian hoyong? Aya nu teu acan hajian aya? Cung. Oh, sudah aya gede. Ulangi lagi. Ada yang ingin pergi ke tanah suci ada? Ada yang belum pergi ke tanah suci belum hajian ada? Yang belum angkat tangan. Ya lo bakal nu encana nih gitu. Kunaon masalahna kunaon? No lockdown, jadi tika pungkur ke lockdown gitu. Naon masalahna naon? Teu do acis. Tah atuh naon? Apaan Kang? Manis tatoa ilaihi sabila. Ngawangkong make bahasa Arab ka uing Muni asa dibere daging hipu keur urang. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walillahi 'alan nasi. Terus atuh. Hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Tuh tingali Kang. Man istata'a. Jadi siapa yang mampu? Walillahi manfaat untuk Allah. Aran nasi menjadi kewajiban kepada manusia. Kalau ingin disebut manusia. Ayat tadi yang disebut jelema teh naon man? Hajjul baiti, berangkat ke Baitullah. Hajjul baiti lain munggah haji. Berangkat ke siapa? Man bagi orang. Istato'a. Istato'a itu dari istatwa'a. Istato'a asal gue asal. Asalna istatwa'a wau harap elat diharkatan to harap soheh ente adil pinakeun harkatna wau kana pokna jadi istatau'a. Wow, harap elat disukunkeun sabada patatu kerkeun kana alif pokna jadi istato'a. Cuk santri nu anyar teh Kang kok saya belum tahu yang itu. Sabar bro, sabar. Ayeuna mah sing getol nyatu molor. Meh betah heula. Karena mohon maaf ibu bapak yang saya hormati, memang kalau awal-awal begini suka ada kontes menangis di hadapan kaum. Ngajajar genepan keur marewek teh. Ari panya teh keur naon hareupeun kulah teh kabeh ngajajar teh keur mewek. Iya. Karunya atuh Kang karunya kene mun bodoh geus kolotna. Geus teh naon ayeuna. Mun geus sakarat. Nah, bawa balik usi paeh. Ai karek kitu mah arateu bararentol jarawat eta mangana bujur gitu. Istatwa'a wazan istaf'ala. Di sini istif'ali jama'anin li talabin sayruratin wijdani. Ada sin istif'al maknanya adalah tolab. Tolab teh naon to tulal tolol la lahaq lohok. Teu meunang ge kabogohna be balik. Tolab teh menta. Tolab teh berupaya.
Tolabul ilmi menuntut ilmu, naon sarana ilmu kang kuat dituntut. Tolabul ilmi mencari ilmu, mengupayakan ilmu. Istitoah itu artinya mengupayakan kemampuan, beakeun sakabe daya jeung upaya ngarah nepi. Lain sasesana daya. Jadi hajian teh sesa udud, sesa jajan, sesa ulin, tak aya sesana kakara kajian. Kitu lain urang mah. Hah? Da ingetna hajian mun keur nganterkeun jamaah haji we hungkul. Daripada ngajemput beres dirinya mah poho we teh inget deui. Maka habiskan daya dan upaya kita untuk berangkat ke tanah suci. Beakeun sabeak dengkak samampuhna. Samampuhna teh sabeakna kamampuan. Lain sasesana kamampuan. Nabung. Da teu nabung mah moal boga moal sugane kang aya jurig numpak kuda. Boro numpak kuda ngadige-dige mung. Sugan aya Cina edan teu kudu nu edan aya nu cager ge teh hayang. Naon deui? Jurig numpak kuda Cina edan. Taupek neng tok nah, taupek teh kos main bola neng tok. Sudah, jangan bicara yang seperti itu. Mari kita bicara real saja. Nabung, anjena? Nabung. Simpan di bumi teh wadah aqua. Nah, kos kieu. Cet bisi poho kai katinggali jero mah sok hayang dicokot deui wae. Cet. Merekan tabungan haji gitu. Bismillahirrahmanirrahim Gusti abdi bade nabung kanggo ka tanah suci 1000. Nabung lain. Dicatat ku Allah dicatat. Ari tibang kahayang mamang ngamana kosdu. Ari geus bari ger nabung mah namina niat. Ari geus niat mah niatul mar'i khairum min amali. Niat seseorang lebih baik daripada amalnya. Gitu. Bisa jadi orang ke Mekah nama teu nepi atau ieu nama teu kapake engke teh geus ka Mekah ku Gusti Allah. Amin. Amin nabung, amin ke Mekah aja. Ayo nabung, teureun. Di imah masing-masing. Hayang lamun boga budak opat ngerekan si AA, si Dede, mama, bapak. Asupan 1000. Sadu terus we pinuh tutupan alungkeun kana gudangna, kana peti nyieun deui. Engke geus boga 10 siki bawa ka bank teuneun. Bukaan. Karena apa Pak? Waktu tahun 2004 saya berangkat haji, ada salah seorang jamaah haji yang subhanallah kalau menurut saya prihatin. Saya lupa nama orang itu. Harus ditanyanya ke Haji Adi ini. Dia itu katanya sudah nabung mau berangkat haji. Tapi uangnya dipakai sama anaknya untuk beli angkot. Cek anakna mah daripada duit diteneun kitu bari hajianna ge tinggi raha. Geus salah mending belikeun kana angkot engke dina angkot teh hasil angkotna cik dicicil deui tangke pan angkot boga ka Mekah heueuh. Cik indung teh heueuh nya. Terus dipake angkotna tabrakan angkotna teh. Urang Cibadak ingetkeun. Sehingga bukan hanya angkot dan uangnya yang hilang. Bahkan anaknya pun harus dirawat karena kakinya patah. Tapi kakeun boga warung leuletikan teh dijual. Demi ngabiayaan anakna teh nu kitu disebut sudah tak jatuh tertimpa bangunan. Ai tangga mah da teu ribu eta mah bangunanna nangrungkan. Lalu dia karena besar keinginannya ingin berangkat ke tanah suci, kerjaannya itu dagang gorengan, Pak. Gorengan. Pisang, molen, onde, cik ibu-ibu.
Setiap dapat uang itu dia sisipkan, kadang 50.000, kadang 20.000. Tapi kakak kumpul deh waktu itu berangkat haji itu 25.750.000. Lalu disetorkan. Geus disetorkeun ka bank teh pas berangkat teh jeung abdi. Lalu bilang ke suaminya jeung ke anakna teh, punten Bapak Ujang kabeh emak terek angkat ka tanah suci teh ya. Dicekel terang teh, mah ampura atuh mah tong kitu-kitu teuing. Ujang ge apal, Ujang teh ieu ngamak anu tengah ti bahasa Indonesia deh. Adik, Bapak, Dek, Mas, saya mohon doanya mau berangkat ke tanah suci karena dari hasil berjual gorengan itu setiap hari 50.000, 20.000, akhirnya sampailah pada uang 25.750.000. Sehingga cukuplah waktu itu, karena waktu itu tidak ada seperti sekarang ini waiting begitu. Pas mau berangkat, bilang sama keluarganya, ya teh, mak teh mau berangkat ke tanah suci, mohon doa. Anaknya nangis, merasa salah. Bapaknya sedih, suaminya, Gusti, pamajikan aing, bari ku hayang ka Mekah ka gelo kieu. Disebutna teh gelo. Sabarnya ini sabar. Unggal poe setiap hari ngapalin doa. Jeung ieu saha di nu mere tas sahara da teh diceri teh. Pokoknya eta mah tas sahara maneh teh. Disangkanya itu ada orang dia nyolong dari tempat orang lain, lalu saking pengen berangkat. Sampailah disebut ibunya gila, istrinya gila. Memohon doa dan dianggap gelo. Akhirnya diantar ke Cisaat waktu itu. Ke Gor Cisaat tidak ada yang mengantar. Abdi mah angkat hajian teh kalakah di Banyur Cai, di Bura, di Jampe. Da puguh gini sangka gelo bener. Akhirnya berangkatlah bersama kami di kloter kami. Dibimbingannya ke Al-Amin. Sampai di Mekah. Karena kami waktu itu enggak ke Madinah, di Madinah. Lalu dia bilang, tolong teleponin anak saya. Lalu saya teleponlah ke nomor telepon rumah waktu itu belum musim HP. Punten bade nyarios sareng aya. Ya aya naon? Ieu pun biang bade nyarios Ibu Salira. Alhamdulillah tuh Ustad. Ibu saya diambil sama Ustad. Mohon maaf ibu saya itu agak rada panas, agak gila. Mau ke Mekah. Tapi di situ saya tahunya. Akhirnya saya marah. Ada siapa ngomong naon? Iya pan aing teh keur di Mekah. Beureunan Ustad ge sarua ge. Lo jadi gitu. Goblok cucu urang teh sia. Kalau disebut gelo aing di sarua. Mau mah nelpon lagi naon anak mama aing disebut tuh gelo nya eta asuh. Sampailah di Mekah, ditelepon deui ku urang teh. Eta keukeuh teu percayaeun. Cenah Mang, ari rek gelo babarengan jeung indung aing tong sok kagok. Mana buktina deh, semun zaman ayeuna mah dipoto, video call, pada si zaman harita mah. Ya geus kumaha singang we. Pekerjaan ibu itu setiap hari itu karena tidak punya uang untuk belanja di sana, dia mang masakun. Mang masakun jeung pinter nyieun gorengan naon sehingga kami pulang dari masjid geus nemrak aya gorengan, aya kopi, aya naon. Sehingga setiap orang tidak ragu-ragu untuk memberi uang kepada dia. Da oleh-oleh nage loba kene si emak eta batan urang oge. Bayangkan kalau saya belanja untuk saya sendiri, dia belanja dipangmalanjakeun ku 450 urang jasa. Satu kloter itu Pak, da sok disuguhan ku manehna. Terus nu ieu mangulikeun tiung, nu ieu mangulikeun sorba. Tapi kata mahi tasna dipangkargokeun. Lalu saya telepon terakhir pas selesai aja. Punten pami aya nu kersa pangjemputkeun di Bekasi atawa di Cisaat. Nah, gelo teh kitu-kitu teh. Coba aing minta telepon lurahna mana lurahna?
Akhirnya saya amok atuh udah disebut tuh gelo kabeh. Saya telepon kepala desanya, saya telepon RT RW-nya, kita ngajemput kabeh. Pas pulang teh datang. Oh, itu tuh putra abdi teh aing turun jewang. Rek disebut gelo ku sia sakaloter kieu. Aduh aku mah. Akhirnya menangis. Karena apa? Karena jauh panggang daripada api. Dianggap tidak mungkin orang setua itu dengan kemampuan seperti itu bisa berangkat ke tanah suci sendiri, tidak mungkin. Maka yuk kagetkan manusia dengan keluar biasaan. Kan luar biasa lain gitu teh. Orang biasa bisa berangkat ke tanah suci itu namanya luar. Tapi tidak mungkin Allah memberikan keluar biasaan kalau kamu tidak bisa keluar dari kebiasaan. Ya mengawangkong. Saya cerita ngomong kita besok. Ayo lah bener babari mah ngomong kita biar. Mana mah kita tengah hargaan kena ilmu. Urang ge hese melikana di naonnya kita bodi. Mari kita buktikan keluar biasaan. Caranya keluar dari urang buktikan keluar biasaan dengan cara keluar dari keluar dari kebiasaan. Biasana duit dibiakeun pake jajan nu karana itu tabungkeun. Moal bijil keluar biasaan lamun urang teu bisa keluar tina kebiasaan. Siap semua? Geus setika siap lah. Bukti jeung teu nama kumaha kamu ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Naon tanawaat. Enes. 8. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Silakan dilihat. Ini kayaknya nanti mah haji kudu dipasang layarnya di luhurnya. Hese. Jadi nu batalikeun agrog teh jamaah teh jadi kos keuyeub dan nempona ka gigir wae. Jadi kos keuyeub. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu wa rasuluhu wa syekhina a'lamu bihaqiqatil murad. Yuk baca sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Idza fataha laka wijhatum minat ta'arrufi fala tubali ma'aha an qalla amaluka fa innahu ma fataha laka illa wa huwa yuridu ayyata'arrafa ilaika alam ta'lam anna ta'arrufa huwa muriduhu alaika wal a'malu anta muhdiha ilaihi wa aynama hi ilaihi mimma huwa muriduhu alaika. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza fataha tatkala kabuka. Tatkala muka laka kadue siro opo wijhatun. Arah-arah minat ta'arrufi saking ma'rifat. Fala tubali maka orang merduli ma'aha sumber tane iya wijhah opo an kolla yenta setitik opo amaluka amal siro fa innahu maka satuhune kalakuan iku ma fataha orang nono kabuka ha ing iya wijhah laka kadue siro illa wahua angin utawi ya Allah iku yuridu ngarepaken Allah ayyata'arrafa ingin tamarifat ngaweruhi Allah ilaika teka maring sira alam ta'lam ana ta ora weruh sira anna ta'arrufa ing satuhune ma'rifat iku huwa utawi ta'arruf
iku muriduhu kang nekani ieu ta'arruf alaika ing atase sira wal a'malu hari utawi pira-pira amal anta tegese sira iku muhdi kang hadiahaken ha ing ieu amal ilaihi teka maring Allah wa aina lan iku endi ma utawi barang tuhdi kang hadiahaken sira ing ma ilaihi teka maring Allah mimma saking barang wa utawi ieu ma iku muriduhu kang nekaaken Allah ing ma alaika ing atase sira. Bismillahirrahmanirrahim. Iza fataha setelah, nah kudu setelah heula nomor 8 ieu mah. Setelah kita berupaya semaksimal mungkin dengan memperkuat semangat yang tinggi dan dengan bekerja keras tanpa lelah dan di ujungnya diberikan kepasrahan yang total kepada Allah. Mulailah sekarang terbuka kemarifatan kita. Mulai rada wararawuh, mulai ada ijabah doa. Sebenarnya kalau ma'rifat bukan ijabah, cuman yang paling gampang dalam ma'rifat itu ijabah. Saat kita ingin berkenalan dengan seorang perempuan, sebenarnya dia menjawab pertanyaan kita itu bukan ma'rifat, itu hanya jawaban. Tetapi kalau ma'rifat itu menikah dengan dia itu baru ma'rifat. Nah, kalau dijawab pertanyaan kita, "Neng, assalamualaikum, binggrit teh, ye si gelon." Halo, wik wiu, tengah liek. Mulai kita dekati. Mulai kita bersemangat tinggi untuk mendekati. Itu ieu digarap. Mere oge dibere digarap. Wirid oge digarap, ka ahli hikmah oge didatangan, ka kolotna oge didatangan. Pas ketemu sama perempuan, "Neng, kah?" Eta teh lain bogoheun, karek ngajawab. Heeh, ngan ari bogoheun, ari ngajawab eta teh tanda-tanda rek bogoheun atuh gitu. Ka ajer ngaliek ayeuna mah. Tas di mana? Di pasar, kunaon gitu. Kalau balik nanya, bunga. Iza fataha. Apabila Allah membukakan laka kepadamu, wijhatum minat ta'aruf, satu jalan, satu signal untuk kedekatan, signal kemarifatan. Ngajawab dia bieu. Kah? Fala tubali an qalla ma'aha fala tubali ma'aha an qalla amalaka. Jangan surut amalnya. Dijawab guys, teu kudu mahogi deui, teu kudu datang di kakolotna, teu kudu berupaya deui da kamari oge geus dijawab. Bogohan moal. Wah, da encan. Eta mah karek dinaon? Dijawab, "Neng, kamari ieu mah liwat. Neng, ngaca." Kalau tuing mulai deketan bapakna, ngirim udud ke bapakna. Bapakna teh kumis teh bodoh. Da tukang channel teh kuat pae. Digebugan. Goblok dagang channel teh wah bukuran aja. Padahal ngait kana kumisna hungkul. Bari kieu. Saha ngaran sia? Rikrik Jajantara. Oh jelema beunghar berarti keur marikrik tara jajan. Ada saha sia? Kapten. Oh si kumis teh. Kapten naon kesebelasan goblok. Cicing di mana? Di asrama. Oh, asrama tentara. Yatim piatu anyar. Atuh ieu mah heureuy we, ieu mah heureuy.
Akhirna deket jeung bapakna, deket jeung indungna, deket jeung kabeh. Pas ningang di gorowan teh, "Neng, kah? Tah! Ngaliok euy. Ngajawab euy." Berarti geus teu kudu ka imahna deui. Hor, eta mah karek ngajawab. Jangan sampai surut. Apabila Allah bukakan kepada kita pintu ma'rifat, mulai setelah lama kita belajar zikir, setelah lama kita berupaya bangun malam, setelah lama kita berupaya puasa, mulai banyak pengetahuan kepada kita. Kita bisa merasakan adanya Allah, melihat gunung, merasakan angin, merasakan air, menembuskan rasa kepada Allah. Apakah harus surut amal kita? Tidak. Sekali layar terkembang, surut kita berpantang. Diberek itu mungkin semangat. Boro-boro dijawab, kamari dibaeudan wae di semangat. Apalagi di naon? Dijawab, kudu tingkin semangat teh. Geus teh beunang ijabah ti doa ti Allah, geus asa kitu we. Saat banyak duha mulai rizki datang tah euy, nepi urang puguh kayak karek rizki saeutik. Coba saya mau tanya. Emas segunung menurut Allah banyak atau sedikit? Menurut Allah banyak atau sedikit? Karena di surga itu semua gunung itu dari apa? Jadi emas sagunung mah banyak atau sedikit? Menurut kita banyak atau sedikit? Jadi kalau kita menganggap cukup dengan emas satu gunung berarti ngahina Allah atau ente? Ngahina disangkana Allah kan kudu boga sakitu-kituna. Padahal Allah masih banyak lagi, jangan surut. Tetapi tujuan kita bukan itu hadirin. Ini saya suka sulit menjelaskan kepada masyarakat awam yang disebut dengan futuh itu ijabah doa. Padahal di ijabah doa mamun cara ka awewe mah tadi karek dijawab. Lamun geus kieu mah neng bebe gabruk nangkep tah eta ma'rifat ngaranna. Ari karek dijawab seeutik kitu mah encan naon can karasa ngeunahna. Karena jangan kita surut semangat. Fa innahu, karena sesungguhnya ma fatahaha laka, Allah tidak membukakan pintu ma'rifat kepadamu illa wa huwa yuridu ayyata'arrafa ilaika, kecuali Allah ingin mengenal kepadamu. Karena sebenarnya si Neng ini menjawab panggilan kita bukan berarti mencintai kita, tapi ingin tahu kalau sudah saya jawab sejauh mana perjuangannya. Ari ningang ayeuna nyuratan atau nga-WA tuh geus usum nyuratan ka AWWP dijawab assalamualaikum sareng sahanya entong wakan nyebut ieu teh ditarima entong beuteung ieu teh diuji deui saenggeus dijawab kitu teh sakumaha daya upaya urang ka maneh. Jadi Allah sebetulnya dengan mengijabah doa memberi ujian kepada kita. Apakah setelah diijabah doamu kamu akan cukup sampai di situ saja? Atau akan terus bersemangat? Saat Ujang mendekati si Neng, lalu datang Ujang ke rumah Neng, Neng memberikan sulampe kepada Ujang sapu tangan sebagai tanda bukti cintanya. Sebenarnya yang akan diberikan bukan sulampe, tapi tubuhnya. Tapi Neng pengen tahu sok diberi sulampe heula di rumah ti moal. Der teh ditinggali diberi sulampe teh kalah dipikeun sulampe teh sulampe we dipikeun kok aing gitu. Jangan bangga dulu saudara. Kalau Allah membukakan sebuah makrifat kepada kita, pengetahuan kepada kita, ijabah doa kepada kita, jangan bahagia dulu. Mungkin itu adalah tanda perkenalan Allah kepada kita. Dan Allah ingin tahu sebetapa hebat kita diuji dengan perkenalan itu.
Di sebenarnya mah ijabah doa teh eta teh geunah atawa ujian. Ujian. Jadi kuduna lamun orang diijabah doa ku Allah teh kudu bunga, kudu sedih. Sedih. Berarti orang teh keur dipecahkan ku Allah teh. Jadi jangan dulu bahagia. Dengan ngadoa kaboli tanah hektaran. Duit loba, naon loba. Wah, bangga tolong. Kalau diberi ijabah bahagia itu tolong namanya. Karek diberi sulampe wae kitu. Jangan terus malah tingkatkan semangat kita. Alam ta'lam, tidakkah kamu ketahui anna ta'arrufa huwa muriduhu alaika? Sesungguhnya Allah lah yang ingin memperkenalkan kepadamu. Wal a'malu anta, sedangkan pekerjaanmu mudihi ilaiha, hanya sebagai hidayah, hadiah kepada Allah. Alam ta'lam, tidakkah kamu sadar bahwa sebenarnya Allah sedang mendekatimu, sedangkan amal yang kita lakukan huwa anta muhdiha ilaihi, itu sebenarnya hadiah saja kepada Allah. Wa aina ma tuhdihi, lalu mana hadiahmu ilaihi kepada Allah, mimman huwa muriduhu alaika, sedangkan Allah yang memberikannya kepadamu. Coba, ini ada dua contoh, ini agak pelik bahasanya. Yang pertama adalah begini. Ujang mau apel ke rumah Neng malam minggu. Aye pergi gitu dah. Ini ke imah Neng. Bawa apaan Jang? Biasa. Kalau Neng sama keluarganya senangnya makan martabak. Lu beli berapa biji Bang Jang martabaknya? Kalau bini aye nih, bini aye. Lu bini apa calon bini? Saking mau jadi bini gua. Bini saya itu senangnya martabak telur. Lah kalau bapaknya martabak keju. Emaknya apaan? Emaknya kue pukis. Makanya saya beli semua. Datang Ujang karimah Neng. Assalamualaikum Neng. Neng. Ayah Ujang dia. Ada mang. Iya wadahan heula. Naon sih atuh? Meni sok ngarepotkeun urang Sunda eta teh. Aikos kitu teh urang Sunda eta teh. Aya bahasa basi mah aya orang sana mah. Ngarepot atuh da ih, ngarepot lagi bawa balik itu entong jadi. Akhirnya di wadah, dia kanggo mama, dia kanggo bapak, dia kanggo Neng tercinta. Dimakanlah. Saat makan itu Neng merasa bangga kepada pacarnya. Aduh, benar bisa laki ngarti kana kahayang urang, kana kahayang oge ngarti kumaha kana awak urang. Udah jam 9:30 ini Biasanya RT di sini suka marah. Oh iya. Ya udah, malam ini sampai segini dulu ya. Nanti lanjut malam minggu depan, ya. Kenapa tuh nggak pulang? Itu martabak. Kenapa martabaknya? Martabak telurnya 50.000, martabak kejunya itu teh 50.000, pokis 25.000, jadi semuanya 125.000. Uangnya mana? Yes, ya. Maksudnya gimana? Iya saya mau pulang, ate mau pulang. Cuman itu martabak belum dibayar. Jadi bayar dulu. Arifanya teh mere. Barinya Arif pasti geningan dagang. Tah 125.000 ngejangkor sia tong ka dieu deui sia. Cek Ujang naon aya si Neng? Belieur Neng mah. Urang mah bener-bener datang bawa martabak heul. Bari hargana sakitueun. Teu ngaleuwikeun teu urang mah. Tapi memang kitu lagi harga sakitu atuh. Nah make kudu ngamak. Cing coba nu salah Ujang atawa Neng? Hayo jawab. Hayo, nu salah Ujang atau Neng? Kurang. Nah jadi kaang sih teh. Ujang atau Neng? Nah, tergantung pemahamannya.
Kalau pemahaman bisnis, Ujang salah tuh. Tuh salah si Ujang madagang naon. Martabak. Geningan make kos kitu marketing. Make kudu bobogohan lah marketing untuk mengikat market itu kadang-kadang pura-pura mencintai. Kan gitu berenang. Iya. Neng cek versi Neng Ujang salah tuh. Salah. Kita beribadah kepada Allah. Beribadah kepada salat itu martabak kata teh. Salat, qiyamul lail, gitu salat duha pukis kata teh. Oh, banyak. Ai beres teh salat Allahumma rzuqni rizqan katsiran. Gusti, eta abdi bieu tos tetepan duha 2 rakaat. Mana atuh Gusti? Balasanana ceuk Gusti teh juri ari panyati teh tuhdiha ilaihi. Saya pikir kamu menghadiahkannya untuk saya. Lalu aku akan balas dengan apa? Dengan kecupan indah nining kepada Ujang. Coba lamun nining teu ngomongkeun martabak mah. Nya atos satu ning kitu mah awihnya. Nuhun ningnya minggon payun yang pangyanakeun naon deui. Wios anu naon sora nuhun nya. Hayang sakitu teh Vila. Tapi gara-gara eta si Ujang teh ngahargakeun naon teh? Martabakna atuh jadi ngada cenah nih. Cek si Ujang, market is market. Business is business. Kan hati enggak ada bisnisnya, bener enggak? Bener enggak? Emang ada aya tokona hati? Cinta-cinta bisnis. Cek si neneng goblok bukan laki teu waras. Ipanya teh bogonya ka aing mau martabak si jurig teh dagang si kehe. Asa nyeri nah hati ditipu ku lalaki model kitu cenah. Ayo, ada enggak di antara kita yang suka beribadah? Ada? Ada yang suka qiyamul lail? Ada? Ada yang suka puasa? Ada? Ada yang suka aurat zikir? Ada? Itu kita berikan atau kita jual? Ayo jawab. Eta teh urang teh mere ka Allah teh atawa ngajual? Hah? Lamun ngajual ke Allah nagih mere tagihan tah ngiceup sia sakieueun. Napas maneh sakieueun. Hayo bayar. Kalau kita mau jual beli kepada Allah, Allah akan jual beli kepada kita. Riweun teh naon loba keneh ti Allah ka urang daripada ti urang ka Allah. Maka kalau memang itu ibadah, ikhlaskanlah. Ini banyak laki-laki ini apalagi. Laki-laki itu Pak, bisnis seorang laki-laki itu tidak perlu kembali uang. Benar kan? Enak orang mere jajan, mere dahareun, mere naon, kudu dibayar ku duit itu. Teu ibu-ibu pamulikeun baju, pamulikeun itu, pamulikeun ieu, kudu dibayar di ku duit teu. Teu cukup we ku sing bager jeung sing nyaah, beres laki mah. Apalagi Allah. Allah memberikan kita napas, memberikan kita nyawa, memberikan kita rizki, memberikan itu semua. Bahkan kita beribadah pun ini adalah takdir dari siapa? Maka hadiahkanlah kepada Allah. Nanti akan terjadi simbiosis mutualisme. Di urang ikhlas kan itu. Kita neneng oge ningang ulin ka pasar teh. Ih kameja meni lucu resep bangun cocok deket si Ujang pangmeulikeun malam minggu teh neng jarak naon nyanak baso ieu mah neng ge da aya kameja sae nu leuwih mahal tibatan harga baso sebenarnya bener tak? Terus nanti akan teruslah ikhlaslah dalam beramal kepada Allah. Tong sok dibumbuan kudu kararitu. Aya pakna aya. Wirid hayang beunghar aya pakna aya tuh di dieu. Ari zikir, thariqah, khotaman,
manakiban tong disangkut pautkeun jeung nu kitu. Aing geus genep kali kana goblok bisnis aing kieu-kieu keneh. Ceuk Syekh Abdul Qadir saya teh usaha ka aing teh ipanya teh kana grog teh nyaah ka aing gitu. Borok ku aing rek dibere sagala rupa keur maneh. Jadi teh tulus kitu mah teh hayang. Paham teh dulur? Mun kumaha Kang usaha abdi keur rada ripuh, aya nu Kakang Fadli, Kakang Asep kadayeuy atawa ka abdi, aya aurod ti uang. Tah ieu paragi kana usaha, tah ieu paragi kana ngomong, tah ieu paragi kana budak. Da lolobana mah naon aing menta wirid bilang ieu digawean tara aing nyaho. Lamun kieu mah ceuk saya, ayeuna wirid waqiah maharna 250 gram emas me hidoma hideung anu aya benten bodasan hayam anu hideung ti ka sukuna oge maneh kudu mere dahar keur fakir miskin 60 poe sok mun arek beunghar mun moal ribus ya dibayar da pasti digawean kulantaran datangnya mangga jung bral dijazahkeun we atas nami wa jung amalkeun isuk teh henteu teh diamalkeun da gratis teh urang disangkana teh pangarsa wa kos kitu teh boleh gratis diberi wa oge pangarsa wa mengambil ijazah itu bayar Pak ngan ceuk wa ulah teuing jelema kudu mayar ku aing heug dibebaskeun aya Ari riado, Ari auror zikir, auror torikoh mah itu mah sudah bukti kecintaan kita kepada Allah. Jangan sangkut pautkan dengan itu. Kota mantam ya, sugane gol ya bisnis ayeuna cenah. Aduh, eta namanya mengotori nu kitu teh. Jadi namanya teh mun ceuk dina hubungan bobogohan mah eta teh karena nilai setitik rusak susu sebelangan teh. Mengotori hubungan padahal geus we adi hubungan mah hubungan sing laras gitu bahwa apa yang kita lakukan ini adalah hadiah untuk Allah maka Allah juga akan terus memberikan ta'arufnya kepada kita perkenalannya sehingga kita menjadi manusia yang sukses di dunia dan sukses di akhirat amin. Masalahnya terkadang seorang salik mengalami keterbukaan ma'rifat atau ijabah doa. Tapi hati-hati karena keterbukaan tersebut sering menjadi ranjau untuk seorang salik. Mengalami keterbukaan atau ijabah sering merasa sudah besar. Ia terjebak, ia mengurangi amalan. Maka kalau kita mendapatkan sesuatu dari Allah, turunkan amal kita atau naikkan. Jadi lamun cara bobogohan ya. Ku si neng nanti diberi kis bae eta teh kudu jauhan atau mungkin deketan pertama ketemu indah karena wajahnya setelah bertemu indah karena senyumnya setelah ketemu dia enak bikin sambal dan bikin kopinya setelah malam pertama senyum hilang wajah cantik lampu lagi di pareuman senyum tong senyum wae ngewa lah jangan buka baju dulu aja abah deh ngopi atau hayang sambal nah jadi kana ngopi hayang nawan tuh antamak iya neng hayang eta maka saat terbuka ada yang sudah mulai terbuka ayeuna oge sabener nama aya nya jangan Ahmadnya dongkap ka dieu nganggo Honda Astrea nya make tas gede teh gedingan gitu tah ayeuna nganggo Pajero Sport nganyup teu nama urusan manehna pokona mah ceuk jelema make Pajero Sport gitu awalnya geus mulai terbuka tetapi jangan sampai surut amaliyah kita karena pada dasarnya itu hanya bentuk cobaan dari Allah Subhanahu. Semakin diijabah doa, semakin kita harus hati-hati. Karena jangan-jangan ijabah ataupun pemberian dari Allah adalah ujian untuk kita sekalian. Mudah-mudahan kita kuat dalam menghadapi ujian ini. Amin. Nah, ujiannya gimana? Ujian susah. Ujian nawan? Ujian senang. Ya mau ujian diberikan susah, karipu. Justru eta mah geunaheun.
Cara budak diajar lempang. Kubrok labu kolotnya cerik tuh. Ada anak kecil belajar jalan. Ayo Jang, nangtung bapak tinggal di si Ujang nangtung. Toh bener. Jing tet, jing tet, jing. Ningaek lempang. Kubrok labu. Bapaknya cerik atau bunga? Wah labu nangtung deh. Budak na cerik jing tet jing tet korejat deui. Saat kita merengek karena kepedihan, menangis karena kepedihan, usaha keur meubeuh, pamajikan embungeun ngajak ngeusan, mitoha ngamak teh Allah, nu nagih loba teh Allah ngageri kana hate. Nu sedih mah urang da budak. Buat Allah mah jing tet jing tet gitu. Ayeuna mah ujian nupangnya, nama ujian kebahagiaan. Kumaha carana urang tetap semangat dina amaliyah sanaos diberi keterbukaan ku Allah. Sadayana nu hadir mudah-mudahan diberkahkeun ku Allah. Kasab usahana, nu dagangna, nu tanina, nu naonna bae sing dibarokahkeun ku Allah. Gampil kana rizkina, jauh tina balahina. Keluargi urang sing disoleh-solehahkeun. Anu nuju gaduh kararepet, kapusing, kabingung, karungsing, mugi kalayan kagungan Sultan Aulia diangkat ku Allah Subhanahu wa taala. Mulih ti dieu nyana kabagjaan, kabungahan, dugikeun senyuman jeung kabungahan ka sakabeh jelema. Supados zikir tambah masyhur, zikir moal katenangan, zikir moal kabagjaan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Walaudhalin. Bakto salam ka kulawargi di bumi, hati-hati di jalan, nu mulihna, nu dina motorna, nu dina mobilna, sing hati-hati sadayana. Hatur nuhun kana kasumpinganana. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq wal 'afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah